Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh ka Nya Gusti anu maha suci, urang ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui. Dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Geot bagian anuka 80-na. Duh hapun dan para wargi sadayana, mamang rada telat ih medarna, margi swantena sakieu buktos nanya. Sareng meni marang deui pengarang atawa anu ngareka ieu carita, kersana Kang Heri Supriyadi sami nembe pulih kitunya. Janten pidu anaknya ka sadayana kangge mamang sareng kangge Kang Heri Supriyadi anu karek tiasa medar deui sareng ngotret deui kana guaran caritaan hanca mamang ieu. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Heri Supriyadi. Kangge Kang Heri Supriyadi ngahaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel AT official ieu. Pamudah-mudahan Kang Heri Supriyadi kalih keluargi khususna umumna sadayana kaum mitra anu satuhu manco ngabandungan ieu dongeng, salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan. Mulus rahayu berkah salamet dipaparin kaberkahan dina milik rezekina dina pakasabanana. Saalit sing mahi seueur sing nyasa. Sumangga kana teu acan subscribe, geura subscribe heula, ngarah langkung pogot sareng langkung sumanget deui ka si mamangna dina medar ieu dongengna. Ing hilap di like di komennya anu saseueur-seueurna. Lainna naon mamang mah sok bingah kitu. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitu. Carana mah gampil, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp, seueur lanya. Media sosial anu tiasa dianggeun nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Mangga nya di-share sur sar share sor anu saseueur-seueurna. Ngarah langkung seueur deui anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng. Sumangga ngarah teh nyangkolong tingkana waktos, ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Geot bagian anu ka 80-na. Kamari teh nembe dugi ka Nyi Dangding Ki Wulung Sugih si Pancuh katut dua baladna bade ngajug-jug ka lembur Pamagaran. Kumaha lajengna sor cikopina betot simutna paganheula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah jalan tumpak dungdung des. Para wargi sadayana, sanggeus lumayan lila surawak surubuk di awang-awang. Antuk nama si Ronggeng nyirorot di sisi pilemburan nyatana lembur Pamagaran. Anu tangtuna oge sanggeus gemet, geus gemet heula nitenan kaayaan. Lainna naon mata kitu teh bisi aya jalma anu nangenan. Opat sinar beureum pipiluan turun sarta nu saterusna mah jlug-jleg deui jadi wujud Ki Wulung Sugih jeung anu sejena. Geus rek nyedek kaburit harita teh jeruwet Nyi Dangding turun tina tonggong si Ronggeng. Jung we maneh mah mulang deui Ronggeng tu kudu ngadaguan kaminya, ceuk Nyi Dangding ka si Ronggeng. Sanggeus ngajerehem heula teh harita kene oge si Ronggeng mah langsung ngagarapak sarta hiber ninggalkeun eta patempatan. Ret Nyi Dangding ngareret ka Ki Wulung Sugih. Anu direretna mah timbang unggeu
burinyai jelang. Kiulung sugih robah dangdananana. Kalian pakaian anu guyub jeung kalobaan warga dina jaman harita. Red, kiulung sugih ngareret karena pangpung anu ngagoler. Gancang eta pangpung teh dirongkong sarta dipiteskeun jadi dua. Anu hiji dibikeun ka Nyi Dangding. Sedangkan anu hiji deui mah dijadikeun iteuk ku manehna. Siga kalobaanana aki-aki jeung nini-nini ari geus kitu mah Nyi Dangding jeung Ki Wulung Sugih teh. Harita leumpang nalikreuh kundang iteuk arasup ka pilemburan. Sedangkan ari si Pancung jeung dua baladna mah sajroning nuturkeun ti tukang teh angger bae dina wujud aslina. Da puguh oge henteu nepi kanembungkeun jirimna moal katarempueun ku kalobaan bangsa manusia. Sajroning lumampahna Nyi Dangding mah teu kungsi tatanya heula perkara imahna Kang Irman. Da puguh oge geus apaleun pisan lebah-lebahna. Dina waktu anu tepati lila oge, antuk nama Nyi Dangding sapara kanca teburung anjog kahareupeun buruan imah nyatana imahna Kang Irman kolot nasi gewat. Barang srog teh kahareupeun imah kasampak Kang Irman sakulawarga keur nunuhunan semrengkuh ditepas imah mangsa sabaraha inohong lembur rek marulang ti imahna. Bade kamarana aki nini? Tanya salasa urang inohong lembur mangsa pasangrok sagesna kaluar ti pelataran buruan. Hah? Aya naon? Kumaha? Nyi Dangding api-api kurang deng. Bade kamarana? Tanya warga anu samena nanya bari jeung rada ditarikeun ngomongna ayeuna mah. Lain randa, ieu mah pamajikan aki. Celengkeungna Ki Wulung Sugih semu nyorongot kalayan sarua api-api siga nu geus kurang denge. Ingah. Bade kamarana aki jeung nini teh ieu teh? Siga nu jengkel antukna mah eta warga teh nepi ka nompokeun bibirna kana celik Ki Wulung Sugih. Oh. Reka batu ampar aki jeung nini majang. Atuh jauh keneh ki. Wah, make jeung aya angin puyuh sagarupa. Na di mana kitu eta aya angin puyuh teh sujang? Astagfirullah, jigjigan kan angin puyuh sagarupa ya aki-aki teh. Hayulah, buruah. Bisi akhir manden waktu asar yo. Ulah ngaladenan aki-aki pikun ayo ah. Celengkeungna warga nu sejena. Sajroning pating laleosna, warga mah bari jeung teu eureun pating serenge. Aya oge nepi ka kukulutus. Atuh Kang Irman jeung Nyi Eis katut anu jadi kolotna oge. Siga nu teu bisa nyumputkeun seurina, da tayohna mah asa kagugu. Aki, nini, kadieu, cai-cai heula ni, sindang. Jorowokna Nyi Eis bari gugupai sarta dibarengan ku papatah. Da puguh oge imah eta pisan anu jadi tujuanana. Barang diaku ku Nyi Eis teh guragiru bae Nyi Dangding jeung Ki Wulung Sugih nyalampeurkeun. Kabeneran Nyai, asa geus sanang pisan ieu teh nini mah Nyai. Ceuk Nyi Dangding sanepina ka hareupeun tepas imah. Yap atuh kadarieu lah. Mang Apud umaku bari pepatah anu maksudna mah nita haranjat ka tepas imah. Sina di jeraro wae sakalian atuh karunya bapana. Celengkeung nama aci. Muhun atuh aki nini urang dilebet wae nya. Hayu ah. Nyi Eis rutret sarta teweleh dibarengan ku pepatah kanu jadi kanu diajak nyaritana. Nyi Dangding jeung Ki Wulung Sugih gancang arunggeuk siga nu bunga. Ari Mah Acih jeung salakina mah teu milu arasup deui.
Da pajar teh aya perlu heula ka imahna. Sanepina ka patengahan, ge nyidangding jeung Ki Wulung Sugih dariuk dina amparan Samak Pandan. Disanghareupan ku Kang Irman. Ari nyeuis mah guragiru bae ngoloyor ka ruangan dapur sarta tekung silila oge geus murunyung deui. Song nunda wadah cai anu dibawana tetinggaleun jeung lalawuna saaya-aya. Ditarimakeun pisan ku nininya geulis. Ceuk Nyidangding sajeroning ngarongkong bekong wadah cai. Muhun mangga nini, tah sakantenna sareng wajid waluna nini. Leguk-leguk. Geus kitu mah Nyidangding jeung Ki Wulung Sugih maraseuhan ti korona kalayan katembongna siga anu narikmat pisan. Ari si Pancung jeung dua baladna mah boro-boro disuguhan, ditanya oge henteu debubuhan teu katempoeun. Ke. Bade ka batu ampar aki sareni teh ieu teh. Tanya Kang Irman kalayan ngomongna anu rada ditarikeun. Ah, lain. Aki jeung nini mah ngahaja we nepungan anjeun sakeluarga. Tembal Ki Wulung Sugih. Har, kumaha maksudna ieu teh Ki? Ari tadi saurna bade ka batu ampar Ki. Kang Irman rada kurang kerung neuteup semahna. Biasa we ngomongna teu kudu jojorowokan jang. Dalus keneh pangdenge kaula mah. Ki Wulung Sugih ngomong kituna teh pikeun sakadap. Pikeun sakadapan mah nyeuis jeung Kang Irman tibang silih reret. Sarta kurang kerung siga nu bingung. Ngan ukur api-api tadi mah kula tejang. Sangkan pangeusi pilemuran teu loba tatanya. Ae nya. Ari anjeun duaan can arapal ka jalma nu ieu. Ki Wulung Sugih rutret ka pribumi sarta nunjuk ka Nyidangding make jempol ka tuhuna. Malah sigah nu mingkin bingung we. Nyeuis jeung Kang Irman mah. Mangsa Ki Wulung Sugih nanya kitu teh. Komo sanggeusna nempo sikep eta aki-aki anu katembongna siga anu ajrih pisan ka dedegan nini-nini anu keur sanghareupan ku dirina. Sameme ngabejakeun saha jalmi ieu anu sabenerna. Kaula teh hayang nepikeun heula pamaksudan anu utama. Yen pangna kaula datang ka dieu teh aya lian sejama wa anjeun sakeluarga sujang Nyai. Sabab dina mangsa ayeuna mah kula warga anjeun teh keur aya dina bahaya. Nyatana bakal diuber-uber ku pihak Prabu Ruswana ti karaton Walang Geni. Ki Wulung Sugih rutret deui sajroning cacaritana. Ke. Gening, aki oge parantos uninga kana hal eta. Saha atuh saleresna aki sareng nini teh? Teuteup Kang Irman estuning kebek kurasa kapanasaranan. Kaula minangka badegana ieu jalmi. Anu geus mikanyaa ngatik ngadidik sarta milu ngagedekeun anak aranjeun duaan. Maksadna ieu teh Nyimas Nurmala? Nyeuis nepi ka curingak sarta rutret ka nu duaan. Laras salira teh Nyimas Nurmala teh ya? Tanya Kang Irman siga nu hayang mastikeun. Nyidangding timbang unggeuk di barung imut sarta rutret ka Nyeuis jeung ka Kang Irman. Masya Allah, hapunten pisan atuh abdi sareng pun bojo. Parantos culangung Nyimas. Brek. Sanggeus nyaho saha sabenerna dedegan nini-nini anu keur disanghareupanana. Guragiru bae Kang Irman sujud sarta acong-acongan nyembah ka Nyidangding. Nyeuis oge gancang nurutan kalian sikapna anu ajrih pisan.
tekudu kikituan kurang hade. Da kaula oge sarua manusia, sok gerak cengkat. Cek Nyi Dangding. Hapun. Mangsa geus cengkat tina sujudna, Kang Irman mah nepi ka semurungah ringeuh sarta henteu kebat nyari tanah. Sabab digigireun Nyi Dangding teh, Ki Wulung Sugih mah ujug-ujug geus eueuh dina tempatna. Tukudu heran. Da eta mah lain bangsa manusia, sok gerak cengkat. Nyi Dangding siga nu langsung surti. Sanes bangsa manusia, kumaha maksana Imas? Nyi Eis nepi ka bengong. Enya, eta babaturan mah. Babaturan kula lain bangsa manusia, bangsa jin maneh nama. Disebut babaturan ku Nyi Dangding teh paroman Ki Wulung Sugih siga anu bungaeun pisan. Enya, leungit tina tatempuan Nyi Eis jeung Kang Irman Wungkul. Tayohna mah Ki Wulung Sugih teh dari sabenerna mah teh tadi oge masih keneh cimek blek dina tempat diukna. Ngarendeng jeung si Pancung katut dua baladna. Gancang bejaan mah jeung bapa Nyai. Kang Irman ngareret kanu jadi pamajikanana. Teu diengke-engke deui. Sanggeus nyembah heula ka Nyi Dangding, guragiru bae Nyi Eis ngaleos muruh ka imah kolotna. Hatur nuhun pisan. Parantos kresang ngati sareng ngadidik pun anak Nyi Mas. Kang Irman ngamimitian deui muka wangkongan. Enya. Tapi hampura. Kaula teh kungsi misahkeun Cang Irman jeung nu jadi anak. Ah, teu kedah disabit-sabit deui perkawis eta mah Nyi Mas. Da ku abdi oge parantos dihapunten pisan. Syukur ari kitu mah. Tapi teu kudu nyebut Nyi Masnya. Nyebutna mawe sangkan leuwih conggah karasana. Asa teu wararantun abdi mah Nyi Mas. Mangsa bibir Nyi Dangding gesrek ngabisan pikeun nyarita. Kabruk hadenge manten pating garebligna lengkah suku anu asalna ti Golodog imah. Telila antarana pating kurutak Mang Apud jeung Maaci dituturkeun ku Nyi Eis ti pangtukangna. Ampun Nyi Mas, sanes maksa julang. Nanging hari tadi mah abdi teh leres-leres teu terang saha salira nu saleres na Nyi Mas. Sanepina ka hareupeun Nyi Dangding teh gancang bae Mang Apud mah sasadu bari jeung teu sirikna ti sujud-sujud sarta acong-acongan nyembah. Sikap Maaci oge teh jauh beda ari geus nyahuan saha sabenerna eta nini-nini anu samemehna api-api kurang dengge teh. Geus. Tukudu kiki tuan, biasa we, da kuring oge akur manusia. Cek Nyi Dangding si ganu embungeun kalawihi dipihormatna. Ari Nyi Dangding geus ngomong kitu mah, Mang Apud katut Maaci oge kakarek wanieun diuk. Siga anu cikeneh ditepikeun ka Jang Irman, leuwih ti heula kaula teh rek menta dihampura. Sabab dina mangsa anu geus ka tukang-tukang, kaula teh kungsi misahkeun aranjeun jeung si Geot. Sajroni ngomong kitu teh, paroman Nyi Dangding mah siga anu loba ka rumasa. Teu beda jeung jawaban Kang Irman, Mang Apud jeung Mang Acih katut Nyi Eis oge. Ari kana perkara eta mah estuning bersih jalan gede sasapuan. Taya gantar kakaitan. Atuh, prung wae, geus kitu mah pangeusi eta imah teh ngawarangkong aruplek pisan. Mangsa Nyi Dangding nepikeun pamaksudan dirina anu boga niat rek ngamankeun kulawargana Kang Irman. Nya, maksudna mah rek dibawa ka panganjrekanana. Ari jawaban kulawarga Kang Irman mah lain teu hayang pajar teh. Ngan embung ari kudu ngorbankeun urang lembur mah sabab geus bisa ngira-ngira kana sagala pibalukareunana.
disagigireun aya kareueus ku sikap keluargana Kang Irman anu leuwih milih narima sagala balukarna tibatan kudu ngorbankeun urang lembur anu teu tuah teu dosa. Antuk nama nyidangding oge siga nu bingung ku pipetaeun. Dupi ayeuna pun anak teh nuju aya di mana kinten-kintenna mah? Tanya Nyi Eis. Jadi ngemakeun ayeuna mah ka nyidangding teh da bubuhan kitu pamenta nyidangding. Teuing ari perkawis Janggeot mah. Dari sabenerna mah ma oge ngarasa helok ku si Geot teh. Sabab tingkatan elmuna ujug-ujug geus jauh aya di saluhureun emak. Nampi kata bisa dipelang-pelang acan di mana ayana. Samalah mah perkara ilmu ngubaran oge. Eta teh henteu diajarkeun ku emak. Da memang lain widangna. Ari kapungkur geningan tiasa ngelandongan abdi nyimas. Mun maksa deh, waktos abdi hampir owah kusabab teu aya nasi geotea. Apan eta teh obati nyimas? Cik Ma Aci. Beda urusanana ari eta mah. Da lain mangrupa panyakit mah. Jeung da deui ubarna oge lain meunang ngaracik kaula. Tapi hasil racikan tabib kerajaan dina mangsa baheula. Sok sanajan geus bisa ngira-ngira yen elmu ngubaran anu dicangking ku si Geot teh. Ari sumberna mah geus pasti tiki surya anu dina mangsa baheula salaku tabib andalanana. Tapi ari kakulawargana mah Kang Irman mah nyidangding oge teu kungsi ngedalkeun pamanggihna. Mangsa nyidangding jeung kulawargana Kang Irman keur arupleg ngawarangkongkeun perkara si Geot. Ari anu keur jadi bahan wangkonganana mah dina mangsa harita teh keur lumampah nyorang jalan anu kawilang lega. Telila antarana beras si Geot teh anjau ka alun-alun kerajaan Purajaya. Tetela si Geot teh rek nedunan jang jinatea siga nama. Nyatana sejan nepungan Prabu Purwita. Paneuteup opat prajurit anu harita keur jaraga di panto gerbang. Kabeh oge teu leupas merhatikeun dedegan jajaka anu pangawakanana lintuh bayuhyuh. Sarta mingkin lila mingkin ngadeukeutan ka gerbang karaton. Saha itu euy? Sigarek ka dieu geuningannya. Tutu itu tuh. Salah saurang ti opat prajurit rutret kepada-pada baturna. Teuing ah teu wawuh. Taya anu ngomong deui. Geus kitu mah nu opatan timbang museurkeun paneuteupna ka alun-alun anu ngampar di hareupeun eta karaton. Sampurasun. Si Geot guragiru uluk salam sanggeusna aya di hareupeun opat prajurit anu keur jaraga. Kalayan sikep awak anu rengkuh cirining puhara pisan mi ajrihna. Rampes. Ke, sama nete ye. Jeung mawa pamaksudan naon deui ngadon jor-joran ka dieu. Tembal salasa urang prajurit kalayan ditungtungan ku pananya. Wanohkeun wasta abdi mah Geot. Dongkap ka dieu teh sejana pangan ka Kanjeng Prabu Purwita. Ke, Geot. Nah, leres salira teh Jang Geot. Eta prajurit nepi ka curingat sarta dumadakan make basa hade dina sajroning ngomongna. Si Geot timbang unggeuk kalayan sikap awakna anu teu waleh rengku. Masya Allah, kalintang diantos-antos pisan kasumpingan salira teh ku Kanjeng Prabu. Hayu atuh ku abdi dijejapkeun jang. Nya mangga hatur nuhun, mangga hayu atuh. Sanggeus amitan ka prajurit anu sejena, guragiru bae. Si Geot mah nuturkeun saurang prajurit anu rek ngajajapkeun dirina ka hareupeun Prabu Purwita. Turunan menak sigana mah Jang Geot teh euy. Da sabeda geuningan ari nempo tina sikep jeung tina cara ngomongna mah nya.
Cek salasa urang prajurit kadua baladna, sanggeus si Geot rada jauh ninggalkeun dirina. Oh. Basa jeung tata krama oge sakitu hadena geningan. Asa langsung satuju kuring mah euy. Lamun Jang Geot dikawinkeun jeung Nyimas Putri Ningrum. Sarua, kuring oge satuju pisan. Ngan eta we ngaranna meni Geotnya. Ah, ngaran landihan paling oge eta mah. Nya. Dasa piraku aya kolot mere ngaran anu samodel kitu buat Geot. Kitu. Kalecokna tilu prajurit anu kerja raga. Ngarasa kataji ku sikap si Geot anu pinuh ku tata krama. Ari si Geot jeung saurang prajurit anu nganterkeunana kebat be arasup kawangunan karaton sejamuru karohangan utama. Mawasa jeung naon anu jadi pamaksudanana ye teh? Tanya salah saurang prajurit anu keur ngajaga panto rohangan utama. Mangsa prajurit anu ngajajapkeun si Geot geus nepi ka hareupeunana. Jang Geot teh ya ieu teh bade nepangan Kanjeng Prabu saurna mah. Tembal eta prajurit semu hari weus-weus. Masya Allah. Leres ieu teh. Eta prajurit nepi ka curinghak sarta siga nu hayang mastikeun langsung ka jenisna. Si Geot timbang unggeuk bari imut. Kela atunya antosan sakedap. Geus kitu mah guragiru bae eta prajurit teh asup ka rohangan utama. Barang srog teh kasampak Prabu Purwita keur arupleg ngobrol jeung Ki Patih katut puluhan abdi dalemna. Dari apisan ka tembongna teh siga keur ngayakeun musawala anu kacida penting. Aya naon prajurit? Tanya Prabu Purwita mangsa eta prajurit ngadeuheus ka dirina. Ampun Kanjeng Prabu. Aya jalmi anu palai tepang sarang salira. Saha jalmana? Jang Geot teh ya. Jang Geot. Buru bawa ka dieu. Prabu Purwita nepi ka puhara pisan curinghakna. Geus kitu mah guragiru bae eta prajurit teh ninggalkeun rajana. Ari Prabu Purwita sajroning ngadagoan si Geot teh. Siga anu geus teu sabar pisan nepi ka gancang nangtung sarta semu eulegeugan museurkeun panetepna ka palebah panto utama eta rohangan. Tapi dina kaayaan keur kitu ujug-ujug eleuh waktosna kabujeung seep wadia balat ate ofisial. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.